Naon eta? Ngarti naon? Hei, goblok. Kieu amatnya peuting teh. Asa pararoek. Ya heula, sama ngaranna ge peuting, ya poek. Poek na mah teu caang. Emang heuh poek mah teu caang. Emang lah itu salah, bener sih ya. Sia katepona kos nu tunduh kitu put. Henteu, ini yang sare doang. Sare keneh. Beda. Kumaha sia we lah. Heuh lah, kumaha we. Heh, sia mah pada gugubrut teu pararuguh mah mending ngagitar tah. Main nunutan tengah gitar geuh kan atuh dah. Tuh atuh gerak-gerakeun hayang ngadeng aing ieu suara sia. Siap, siap. Hei, bener ieu. Ya, Satu tuh, nu sia mah, aing sih mah deh. Satu nu ngadengen age. Jalan jalan sang-sang kieu, untung itu ngagorol. Bobo aing ieu mah kudu di keramik sama di jalan ka dieu. Kudu lesang teh hei. Ah, aing jeung topik ka tukang sudah ada kecek ieu. Hei, naon eta? Geus eta Cek, nu bieu. Nyawa teuing naon bawa sia mah. Ieu meureun ngebedug. Kade. Buhangit. Oh, benar. Aing lah, teu percaya aing ah, kanu kitu. Pada dieu. Mana? Eh, atuh eta. Lain di dieu sora mah. Di mana? Di ditu tuh. Mana? Di ditu tadi mah tuh. Nu bener sih. Mana sih mah? Di. Astagfirullahaladzim. Cek aing naon ngabeledug. Horeng sia nu mabedug. Nyo iya si aing lik. Rayat yang teh aing. Emang siapa barorangan? Asia teu bener aing mah. Peuting-peuting mau bedug jeung naon sama bedug. Jeung ronda arek mah ronda. Eh, heueuh. Horeng aing jadwal aing nu ronda. Sia iraha? Ayo nah, Ayo, ayo ah. Ayo sarua deh, ayo. Ayo pod. Ayo. Yuk udah. Tapi sia ieu tinggaleun. Heuh, topi aing eta mah. Lain ngomong di mana rondana? Itu tuh. Di mana? Tuh. Ayo deh. Ayo. Neng tadi paling. Paling naon? Bener. Ning panggul daripada berat lah. Ih, nah, ya, panggul ah. Masa rela lah. Eh, kudu. Eh, sia mah. Lu anjir nih. Eh naon nih? Tuh luhur. Mana? Kudu naon? Boloon semua. Ah, ini ada ka mana ieu? Ya perbaturan aing heula. Masa bawa baturan di? Boga lah. Di mana? Tuh di tuh deket jalan. Wah, nu bener. Heeh. Sajaho aing mah babaturan sia keur urang doang nya, Put. Oh, meureun. Kagak bahasa kieu ge aing loba babaturan mah lain sia doang. Oh, geus atuh lah. Yuk. Hei, percaya ka mana deh kan ieu. Emang di mana di? Di dieu. Oh, iya udah. Ya aing ka tonggo. Wolongo. Atuh udah beureum meureun sia mah. Beus tapu go. Astagfirullahaladzim. Boloon sia mah, ti tadi kan ngaraskeun aing wae. Nyo bisa mah. Untung mah can aing teu dobol. Ai ieu dobol putra. Oh, dinya. Bego. Oh, Asa kenalan sih dinga kusa-kusa wae kos embe baleg wae sia mah. Hayu atuh ulah dinga wae mah. Lu tuh. Eh, hei, selip wae deh. Nyo, ieu bana ieu. Botak. Ih, sinyal hese amatnya. Bisa kumaha otak lieur, hese sinyal. Tambah lieur aing ge deui sarua. Hei, Ron. Keur naon ieu? Ya sinyal we aing. Sinyal di teangan, nu di teangan kita. Pan aing nya sinyal ge main piduiteun dina HP, sugan we gitu aya lah karena gope wae mah. Hudi. Babe eta cungur mah nyot kitu sia kos aing we ngomong santai. Pan aing jeung sia mah beda, Ron. Aing mah aing, sia mah sia. Lah kos sia we pusing aing mah. Aisyah ngapa naon? Aisyah bujangan lain. Maksud sia naon ngomong gitu? Atuh ieu mah bersih kieu. Memang mah aing bersih ya mah. Wah, aing tengah tika ditu sugan-sugan ah. Aisyah ngomong saha jeung tembok lain. Henteu aya we. Ayo rek ka mana ieu? Aing kebetulan aing. Di mana imahna? Tadi dengan keur nginep. Oh, Ayo. Yuk. Mana imahna? Eh, Orang kitu lah. Ih, gandeng. Eh, heuh kedeung. Kalapur lain heuh, itu kopi. Oh, buru aing teu kuat teh. Lapar he ngopi. Ngerti-ngerti oh geta budaknya. Ngerti naon? Goblok. Goblok. Perasaan ngeriwa, prank heueuh. Eh, sia mah padu wae. Saha eta pod? Rada beda eta mah. Rada moyong saeutik. Lah sok kitu sia ge monyong kos aseupan. Geura ka dieu yo, nangtung wae mah cangkeul meureun. Malu nantu dah. Eh, Pon, asa nu kurang. Kurang naon? Lain tadi, urang pan kade tiluan. Yo, si Putra ka mana kitu? Sah si Putra. Moal nyaho sia mah deh. Coba di urang tempo pod cig. Aya, Geus geura hudang we. gebah lah aing. Geura ka dieu sia Putra ulah molor wae. Hah? Oh, oh. Lain Pon. Ieu mah cileureun. Eh, eh, astagfirullahaladzim. Lalaunan atuh. Hayu. Geus mimpi aing. Oh. Oh, eta si Putra-putra teh gantengnya. Pas bedug. Haram jadah si aing disebut badung. Eh, coba anjing. Disuguhan geus ngomong tadi. Disuguhan geus eutik deui. Ih, aing dua siki deui. Suguhan cai we ku aing mah. Aing mah disuguhan. Eh, cobaan horeng. Cai tah cai. Yo. Ulah seorang deui molor. Nyaho lah kita di molor wae eta ieu lima eudeung. Saha eta tadi? Nyaho tah si Epon mau buat teu jelas. Teu jelas kumaha, Sep? Tepu iku sia, nu hiji mah molor wae, nu hiji monyong. Si Epon di rada lieur saeutik.